joan waringin kuru pamarayan pangukuhan keimanan pangukuhan keislaman eta sumur geus dembongan sumur jumlah dasalapan nentukeun angges itungan akhirna kabeh lalakon kabeh lalakon pikeun anu kukuh iman kukuh dina keislaman eta nu bakal manggihan eta nu bakal manggihan pamarayan carita kolot baheula pamarayan mah bungsuna bangunan di mana-mana pamarayan pang akhirna tapak berharga nu mata ulah lalawara kabita ku duit loba akhirna jadi sangsara he dulur-dulur sadaya singgera eling wayahna nupang akhirna palita nu kalimat teh ayana tuluy nama tinggal landas salah pasti kagiles ngalawan pasti ditindas nu zalim pasti dibalas kudu digintes sangsara jadi sangsara he dulu
sadaya singgera eling wayana numpang akhirna palita nu kalimat teh ayana tuluy nama tinggal landas salah pasti kagiles ngalawan pasti ditindas nu dolim pasti dibales